Sampurasun adalah patepang dari salam singkuring dina pembelajaran online. Kukituna nepangkeunna sim wasta singkuring nyata Ilham Kambalin Sumantri. Abdi baris bade ngajarkeun hiji kade dina bahasa Sunda nyata kade dongeng. Nya satacana singkuring rek kumargi online pun singkuring absen heula nya. Cing saha nu teu aya sadayana wabil cek lah hiji. Oh iya sadayana, tah gitu siap. Kukituna langsung wae orang cobian dongeng teh nyata muncik di budak zaman baheula mah dongeng teh nyata ngabobodo budak cengeng. Kukituna dongeng teh ku zaman baheula mah aya hiji carita ngadongengkeun ka budak ti indungna ka budakna. Eta sebatna nyata prosa. Prosa teh naon nyata dongeng nyata prosa nu dicaritakeun disumpularkeun ku kecap nyarios. Eta sebatna prosa ngadongeng. Namun ditautik dina istilah dongeng teh nyata karya prosa anu eusina pamohalan. Tah naon teh pamohalan? Anu geuningan teh janten pamohalan teh nyata bobodohan. Mata ke zaman baheula mah ngadongeng teh resep pisan mun kalau ngadongeng pasti we tunduh tibra langsung. Tapi simkuring rada geus pisan ku zaman kiwari eta mah dongeng geus kagantikeun ku YouTube. Kolot-kolot ayeuna mah cukup tinggi tak cenah YouTube. Tah saresna mah emang urang kudu luyuk ka zaman. Tapi omat aya hiji hal, aya hiji contoh ngadongeng teh saek kanggo budak. Kahiji budak diajar hiji hal nyata ngahargaan kolotna. Budakna cicing kolotna ngomong. Eta hiji. Nu kadua budak ge ningalikeun intisari atawa amanatna nu didongengkeun. Nu katilu aya hiji kadeketan, aya caket. Jadi aya hiji hal nu ngajieun caket budak jeung kolotna atawa indungna eta. Mantosnya jadi tadi teh ditalutik deui nyata dongeng teh nyata karya sastra prosa anu eusina pamohalan. Tah simkuring rek nalutik naonnya ngeunaan dongeng nu urang apal ya ngeunaan dongeng fabel. Seueur lepat kecapna ngeunaan fabel teh. Padahal lamun ditaluntik dina fabel teh nyata hiji dongeng sato tapi sifatna juga manusia. Gitu tah. Jadi si dongeng fabel teh sifatna juga manusia lain dongeng sato lain gitu. Dongeng teh nyata siji dongeng anu tokohna sato tapi sifatna juga manusia. Tah eta salah contohna anu urang apal teh nyata dongeng naon cing sakadang kuya jeung sakadang kelinci. Eta mah tos rame pisan. Salajengna teh sakadang kelinci jeung patani eta sebatna dongeng fabel. Nah, eta ngartosnya jadi dongeng fabel teh nyata juga gitu. Salajengna nyata dongeng parabel. Naon parabel teh? Janten dongeng parabel teh nyata dongeng nu khas dina hiji tempat. Tah, lieur kan maksudna hiji khas dina hiji tempat teh nyata contohna kieu. Di luar negeri kan itu aya cerita aya cerita 1001 malam. Urang apa pisan karena Abu Nawas. Tah lamun ditaluntik di urang di Jawa Barat pasti apa sok dongeng nu paling koncara di Kota Bandung atawa di Jawa Barat. Bener, ternyata kabayan. Tah si kabayan teh lebatna kana parabel ieu. Tah, naon iki? Tadi dongeng fabel atau parabel atau sage. Sage mah nah ieu sage ieu. Sage teh mangrupa cerita dongeng pahlawan hiji tempat. Nah, naon cing urang di Sunda saha? Muhammad Toha, pahlawan Toha, leres. Salajengna desa Dewi Sartika. Tah eta salah saya wisna dongeng sage. Tah contohna nyata pahlawan Toha jeung Dewi Sartika. Gitu. Tadi aya tilunya fabel, parabel, sage. Nah, ini legenda. Naon dimaksud legenda teh? Ameh gampang mah ngabedakeun legenda sareng mitos yang kayak di guar ku abdi. Legenda mah
caritana aya tapi patilasan oge aya atau peninggalan aya. Contohna urang sapal pisan si Tumang jeung indungna pasti nyaritakeun naon Tangkuban Parahu nu aya di Lembang. Caritana aya patilasana aya si Parahu ditajung ku si Tumang teh ngaburipak jadi gunung. Tah maksudna kitu. Salajengna deui nyaeta mitos. Mitos teh nyaeta caritana aya tapi patilasana teu aya. Naon cing contohna? Contohna nyata Dewi Srangeni. Naon cing? Dewi Panempoe atau lombrang apa pasti diunggal kabeh laut pasti ngaguar eta carita. Nyata Dewi naon? Dewi naon cing? Nyata Dewi naon cowok? Ayo apa? Ayo Dewi naon cing? Nu aya dina main Mobile Legends mah pasti aya eta Dewi teh. Cing Dewi naon? Nyi Roro Kidul saya bisa eta sebatan Nyi Roro Kidul terus pisan. Jadi cerita Nyi Roro Kidul atau Dewi Srangeni eta marupa mitos nya. Tapi di guardian nya tadi aya fabel, parabel, sage, legenda jeung mitos. Tah contohna kitu. Ada orang mah nyobaan ieu lah nya supados ngartos ku simpure rek didongengkeun hiji dongeng. Dongengna nu gampang we nya dongeng ngeunaan fabel nya fabel nu gampang nya fabel. Nu kurang baca teh cing cobayan ngeunaan sakadang kuya jeung sakadang maung silih dulu. Oke, ditalungti ku anjeun tas kitu diteangan unsur-unsur nu aya di dinya. Ngartos siap? Urang cak urang dongeng. Kacaritakeun aya sakadang kuya. Manehna keur cicing da sisi basisir. Sabari ngageber-geber manehna teh. Lah. Ngeunah kieu urang kolot mah geus tinggal ngadaguan pae. Eta mah teu kungsila aya sakadang mau. Manehna geus lapar pisan jero poe can barang dahar. Katayap ngeangan mangsa. Teu kungsila si mau ningali aya sakadang kuya. Wah, kabeneran aya sakadang kuya. Urang keur lapar. Geus teu poe can barang akan. Lumayan kuya kolot oge. Sakadang mau lempang ngalauna. Beunang da si kuya teh. Sakadang kuya ruas ke cida. Aya mau. Aya naon mau. Aya naon. Nu jelas mane bakal jadi eusi. Yo, beuteung urang ieu. Urang geus bacan barang akan dulu poe. Ampun mau. Ampun. Urang mah ampun bisa. Ampun. Geus jelas mane menjadi bahan urang. Nampi abi mau nampi, urang menampi. Urang geus kolot tingali daging-daging geus salipu. Ngan mau kumaha ieu punten bisa mau. Kumaha lamun ieu daging urang teh dibeuleum heula. Dibeuleum heula. Nya tuh mau dibeuleum heula. Tuh, eunang kumaha lamun misalnya mah eunah pisan mau. Tah, kalam. Bener oge cek manehnya. Tapi ai suruhna menang di mana? Jangan kali itu mau cenah. Ai mun urang ini maneh kaburnya. Moal atuh mau, urang mah moal kabur. Bener moal kabur. Sok talian tekan eta. Bener si kuya teh talian. Talian. Sakadang kuya pinter. Manehna ngajin hiji rohangan. Dina rohangan eta ngajin di rohangan deui. Jadi sapaseun manehanana. Jadi aya dua rohanganna. Hiji jam hiji, jadi salajengna jam sapaseun manehanana. Si kuya teh pinter teh. Cep, bolonyo keluar bisi si mau teh. Si mau datang. Mana si kuya teh? Mau. Wah, alus bener sekali rohangan euy. Sok asup maneh kalinya. Asup we kuya teh. Dina teh asup deui kana eta. Si mau ngabubrugkeun suluna. Bum, caca, si mau teh mulai ngabubrug. Si mau nyobaan nih hirup kene teman teh si kuya teh. Sekarang kuya hirup kene
hirup kurang masih kurang ini ya kurang soalnya dibubuhkan deui penasaran deui mau teh sakarang dia namanya hirup kene hirup dah hangat ini mah hangat eta mah mau mamok barangnya kabeh turun dibubuhkeun nepikan kasur aja gede bisa terus pareum dah sana teh apu jadi mamana teh da urut suluh teh dikokoreh teh si kuya teh si mau teh paluhur turun nyawa teh si kuya teh polah kuya hirup kene mana mau hirup kene atuh da bieu mah sebenarnya kurang gede baru tiis dirinya nya tuh mau aduh dirinya mah hangat cenah tapi lu sudah kuya tinggali mana jadi bolas gitu halus di orang ke orang yuk jika rumah tanggap jika mah nya tuh mau mana hayangnya juga orangnya sok jangan dulu mana kabur mah orang mau kabur sekali hewan si kuya agak cerita hijrah deui si mau jangan sedar sekali mau datang deh toh asup orang asup gitu asup aja mau asupnya mau bluk senang suluna di seetik heula si kuya sekali ngirim ieu sekarang mau heuy kumaha hanas tadi mah hanas ya mau hanas apa mimiti kaya mah mau gerak bener mah kuya bener teh bener mau ditambahan deui semua beuki gedean sekarang mau heuy hanas eta masih mau ngepikeun ka paehan ngobrol tuh kabeh eta si kuya leumpang gitu kita ngitung wawalasna ka satu-satu dari itu pernah dibarangkakan kemanana leumpang tah gitu dongeng sakadang kuya jeung sakadang mau sileudeuk teh martosnya jadi lamun ditaluntik amanat naon cing apal teu amanatna nu gampang we ulah sok make otot tapi oge make beuteung tah juga kitu atuh maksana kitu kayak heula aya terus kadongengnya tah kumaha mun hayang biasa kadongeng carana gampang kaiji yo udah ganti kena cicing we tak kena pasangkan bukan ieu kena kieu we kaiji tah jadi tuh kalau rame kali itu kali ceutik nu kadua lamun aya dua tokon benten cekap bentenkeun dina lentong atawa sorak iya aing lapar yeuh ampun mau tah eta nu kadua nu katilu mana katilu nyata lamun urang ngadongeng kudu aya atuh ngeunaheun atuh lain dina hiji zaman baheula aya sakarang kuya manehna teh cina sisi-basisieun matak teu rame eta mah nu salajengna teh 1 2 3 4 dimensi urang ngadongeng arti itu dimensi urang ngadongeng tah maksudna kieu lamun anjeun peureum nya sok peureum aya cobaan peureum tos tah siap salajengna lamun peureum jeung kacaritakeun aya sakarang kuya manehna cicing sisi-basisieun si kuya cicing sisi-basisieun salajengna kabeh dina peureum eta di impenana ngeunaan kuya pasti unggal kuya teh pasti beda-beda atuh boh dina raraina boh dina bentukna nu penting mah kuya teh juga mah nah maksudna eta juga dimensi gitu ngantos siap ngadongeng siapnya kudu siap oke nah kanggo minum payun anjeun kudu siap ngadongeng oke ngadongeng videona kempelkeun ka bapaknya Kang Hilal oke sakitu we disimpuring perkawis pertarasan ke via jampe we Bapak. Oke, ngatos, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.